Bismillahirrahmanirrahim Saur ulama ahli tasawuf Mual sampurna takwa hijijal maka Allah Kecuali kudu memahami jengala kodan karena tilurup Hiji kudu apal syariat, dua kudu apal torekat, tilu kudu apal hakikat. lamunjallma guys bisa meke nuutilu maka eta jalma bakal sampurna takwana muunggu Allahku sabab gitu jalma wajib apa jega lakonan karena eta nuutilu rupa Hiji saret Arinu disebut sarenya eta nyekel pageh karena agama Islam je ngalakonankanaskabeh nungges ditetepkenku Allah jegrosulna bohkana parahan nana atauwakkana larangan na anu di Jerona Kaasup Amar ma'ruf nah Yil mungkar nomor K kedua ayat thorekat Arinu disebut torekat eta apik jeng ati-ati dina gawe lampa. Aktivitas bisi eta pagawean teh lain dina ibadah. Oge migawe sunat jeng migawe wajib. Ngan mun wenang mah. Kumaha ngantet jeng cuman telna. Cara sare nudiniatan supaya hudang caringcing. maka etak jadi ibadah sanate ngan muntenngantetjeng ibadah mah eta lain ibadah jika sare pedah tundu dahar pedah lapar Seur katerangan menerangkan tentang barangwenang eta bisa jadi barang wajib Ariapik teh naon atuh Apik teh the berarti koret Tapi, tarkul haram wari ayatul halal. Ninggal tina barang haram, jengariksa karena barang anu halal. Ulah isrob. Ari riyadoh naon, ari riyadoh olahraga. Memanusiakan manusia, ngegerakan atau eling nahate ka Allah. punya jalan tapakkur mikir karena dada melan Allah alam nubakal kas seorang usahakan diri sing jadi ibadur Roman Dina Alquran Bismillahirrohman Irohim wang Badur Rohman aladzinayam sunna alalarudiuna jeng satu Luna tulis sing loba eling karena mawan aksiru zikro hadhimil ladzat Ta dengaranan azima Merangan hawa nafsu Tegas nama ninggalkan kanak sakabeh perkara anu dipikahayang ku nafsu Halakal mutasawikun Cilaka pisan kapisan kerjalma ngengke kengengke kana pagawean ibadah Nomor katilu tadi ayah hakikat hakekat mah eling diri ke Allah kurasa ngaku karenaskab anu terjadikana diri eta mutlak kersaning Allah pada melan Allah diusikmalikan ku Allah titik wallu alam bis